dagogodana tuh bulan Ramadan mah. Ningali mih dicengekan jeung lemon tea jam 12 beurang, da tauhid teh oyag atuh. Nya. Tong ningali barangna lah, ningali tulisan goyobod weh. Da motor teh ngagibeg atuh. Aya nu ngabonceng es batu da dituturkeun. Ningali oli rem weh da jiga marjan atuh. Ningali pangumahan piring, aduh, jiga lapis legit. Ningali cucunguk lewat, da jiga korma atuh. Keur puasa mah ngarasa teu? Berat tantangannya. Nya, ningali kamu, ya kamu kayak jodoh aku. Cie,